Kiwari mesakum nalalawak bisa kuliah lemah cai kata rajang usum halodo panjang. Bukituna usum halodo panjang ngabalukarkeun debi cai di situ ceti gede anu pernahna di desa Wado kecamatan Wado Kabupaten Sumedang beki saat. Kiwari basisir situ jati gede dimanfaatkeun ku warga di sabudeuleunanna keur tatanen. Nyakaos kitu pernahna situ jati gede anu kiwari mimitinya atan. Runtuk wangunan imah warga anu samemehna kakeum cai anu pernahna di desa Wado, kecamatan Wado, Kabupaten Sumedang, Provinsi Jawa Barat, kiwari mimiti ting pucung huldei. Lianti runtuk wangunan imah warga, horeng lauk anu paraeh, sarta tanah anu raretak teh atra katiten. Kiwari saatna situ jati gede dimangpaatkeun ku sabagian warga keur tatanen mangpirang pepelakan kawas kangkung, jagong jeung sawi. Salah seorang warga di sabudeureun bendungan Sumadi ngebrehkeun saatna situ jati gede teh karandapan meh 2 bulan katomperakeun nalika nincak usum halodo. Bulan lebih lah, udah 2 bulan ya. Musim kemarau ya. Ini ya, lagi kan. Ngapain sama Ibu? Iya, kan aku nanam-nanam ini tapi sih. Oh, jadi ditanami lagi? Iya. Kalau kita dimakan ya dimakan, kalau air jatang ya nggak bisa. Oh, ini tadinya tanah yang terendam tadinya ini? Iya, terendam air. Dinamprona, saatna cai di situ jati gede teh mangaruhan pakasaban sapopoe pangusaha parahu jeung rakit anu kiwari teu bisa nambangan. Diki Guntara, Bandung TV.